Sakinina aya nona aya nona tapi karena kumargi mudok pada nyambungin kalimat al jannati nah gitu ya, maka si nun ini hilang karena syarat mudok aya tilu tekeng aya alif lam di awalnya tekeng aya tanwin tekeng aya nun, jadi judulnya sakinil jannah langsung aturan ini dalam bahasa Arab. Jadi si nun iwarnya makhluk dibuat. Tangke pola dina ieu dina hadis nama teh urang kaos sama namanya jujur dina hadis nama kamu ieu. Inna ngomong inna akola sakini sakini jannati jannati saha an-nisa'u. Nah, ini kalau nanti yang akan kita bahas pakai awalnya inna. Mungkin dulu dengan mau judul langsung aqallu sakinil jannah. Harus nama ini. Ya, sesungguhnya aqalla yang paling sedikit sakini sakana yaskunun teh tinggal diam cicing sakana. Jadi tinggal di dalam surga yang paling sedikit siapa? Anissa kaum perempuan. Jadi di surga mah ibu-ibu teh seperti kamar anaknya pas masuk ke surga ini saya berikan kamaran seperti di tempat neraka. Gini lagi agar rumah tidur. Ya semoga ibu-ibu yang di sini tergolong ke sini ya, termasuk orang-orang yang sedikit ibunya. Lihat bu lembaga orang sedikit, seperti malam dasar surga. Ya, nah ubilah lembaga kenapa sanuju dah loba, walaupun loba. Kata judulnya, jadi sakini itu asal nama sakinina dibuang nun. Penghuni surga yang paling sedikit. Mudah-mudahan ibu-ibu dia kalabat anu paling sedikit. Kalabat surga. An Abi Tayyahi cobi awas hadis. Dari Abu Tayyah nami asli nate Yazid bin Umayyah al-Dubai. Panggilan Abu Mulaya panggilan Abu biasanya saya nami asli nama Yazid bin Umayyah al-Dubai. Dia seorang tabi'in shaghir. Tabi'in shaghir teh kalabar tabi'in junior. Kan saatos Nabi aya zaman sahabat, aya zaman tabi'in. Tabi'in teh aya tabi'in senior usia anu sesepuh hampir sejaman sareng sahabat. Aya tabi'in anu junior.
junior. Jadi Abu Tayyah itu talabat tabi'in junior sogir. Qala Abu Tayyah berkata, kana li Mutarrif bin Abdillah. Kata beliau, kata Abu Tayyah, Mutarrif bin Abdillah, dan nama tabi'in kabir, tabi'in senior. Imro'atani memiliki dua istri. Saya memiliki dua istri. Mutarrif bin Abdillah. Sahur Abu Tayyah bahwa Mutarrif itu punya dua istri. Faja'a min indi ihdahuma. Kemudian dia Mutarrif itu datang dari salah seorang dari kedua istrinya. Datang dari itu maksudnya pulang dari salah seorang istrinya. Nu mana? Istri anu kahiji. Pulang dari istrinya yang pertama. Begitu dia pulang dari istri yang pertama, kemana pulangnya? Ke kanu kedua. Pulang, kaditu pulang, kadieu pulang. Ya, ngan karena posisi nu kedua berarti dia datang dari istri yang pertama, dia pulang ke istri yang kedua. Faqalatil ukhra, kemudian disebutkan di sini, maka istri yang lainnya, istri yang kedua bertanya, pulang dari istri pertama ke istri yang kedua. Istri kedua dia bertanya, jika min indi fulana, apakah katanya engkau datang dari sisi si fulana, dari sisi istrimu yang pertama itu? Itu bertanyanya kata para ulama dengan ada perasaan ghirah, itu adalah cemburu akan muliti istri itunya nuka hiji. Faqala, kemudian Mutarrif ditanya begitu dia menjawab, jitu min indi Imran bin Husain. Aku datang, aku pulang dari Imran bin Husain. Walaupun ada ulama yang menerangkan dia pulang dari istri yang pertama, kemudian singgah di Imran bin Husain, kemudian dia pulang di istri yang kedua. Istri yang kedua ditanya, akan di istri nokainya. Saur Mutarrif, saya pulang dari Imran bin Husain. Dua anaknya tidak salah, karena emang kan pulang dari Imran bin Husain. Tanya bu, keunikan riwayat ieu cek para ulama, hadis ini diriwayatkan dari seorang tabi'in menerima dari seorang tabi'in. Jadi hadis tabi'in ke tabi'in, dan bersumber dari seorang sahabat yang ayahnya pun sahabat. Jadi Imran bin Husain itu sahabat. Jadi tabi'in ngariwayatkeun ke tabi'in, tabi'in junior ngariwayatkeun ke tabi'in senior. Narima hadis di seorang sahabat anu ayahna teh sahabat kan ayah sahabat tapi ayahnya bukan sahabat Nabi. Ayah hadisnya. Ya. Jadi Imran bin Husain ketika dijumpai oleh Mutarrif, fahadasana, kemudian dia katanya menerangkan kepada kami saha Imran bin Husain, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dari kata-katanya, ya sesungguhnya pakai inna teh saya bu, ya ini satu huruf disebut harfun mustabahun bil fi'li, dia yufidul tauhid. Nah, ya dia yufidul tauhid. Nah, itu dinamakan yufidul tauhidah. Nah, maknanya jadi bermakna, berfungsi untuk menguatkan, mengokohkan. Maka diterjemah sesungguhnya. Jadi yang Nabi beritakan ini bukan berita biasa, berita yang butuh kesungguhan mendengar. Ya, karena yang disampaikan itu benar-benar ingin menggambarkan apa
Inna sesungguhnya aqalla. Nah ini isim daripada inna, karena isim inna harus mansub harus fathah. Terus dia mudhof, ini mudhof ilaih, mudhof lagi, ini mudhof ilaih. Nah khobarnya ini sesungguhnya yang paling sedikit. Ini isim tabdil. Terjemahan tabdil mah kada aya nganggo paling. Yang paling sedikit saat ini yang menempati al-jannati surga adalah an-nisa, yaitu perempuan sedikit. Ya, saya komentar informasi dari Nabi dan ibu-ibu di sini, tapi seharusnya di pengajian ibu-ibu paling lupa di dia para bapak dan masa tadi. Anu paling sedih. Dan nggambarkeun teh lain urang warung kawatu. Ya. Kurang mana tuh seluruh nanti kita lihat di akhirat nanti umat Nabi, umat sebelumnya. Nah nanti Nabi dapat kita berikan nanti dipastikan bocoran. Nah begini. Nah ini yang paling penting. Akolatnya paling sedikit saat ini penghuni yang menempati, yang mendiami, yang menduduki anu cici sakana teh kudu tinggal di mana? Jannati di surga. Kan tempat kembali kedua, satu annar, dua jannah. Dan mau ayat tempat yang walaupun ayat di keterangan Quran ayat disebut Al-A'raf, benteng yang tinggi antara surga dan neraka, yang nanti dalam keterangannya akan dihuni oleh orang-orang yang amanah pas-pasan. Nanti orang ini tidak akan tinggal selamanya. Dia akan menjadi min ahlil jannah, penghuni surga dari syafaat Rasulullah. Jadi tempat kembali cuma dua. Jadi lamun dina surga perempuan sakedik, di mana atuh seuseurna da ka dieu mah geuning sakedik. Aya teh dina neraka geuning ngaliung di dinya. Ya tukang ujung ngarumpi beureuh Allah. Ya, kan nanti pertanyaannya, ya, kenapa mereka begitu? Nah, ini yang membuat tanda tanya besar yang Nabi sampaikan kenapa. Agar diberikan solusi. Jadi bukan hanya ditakuti dan kita membuat hati-hati, tapi juga ada solusi. Apa gerangan yang membuat kita ingin seperti ini, orang yang paling sedikit masuk surga dan tidak mau menjadi orang yang paling banyak masuk neraka. Tinggal dulu hadisnya lagi apa? Ayat hadis nomor 5370. Ini di kitab Al-Jami' Shaghir susunan Imam Asy'ari ayat wajib. Nah, di jilid kedua halaman 104 kita amatu ahlina. Coba bedakan. Ya ma aqalla sakinil jannah. Mah lawannya. Ya, lawan tina aqalla amatu. Nah, yang mau amatu ya, tinggal amatu ahlin nar. Ya, amatu ahlin nari sahat. Oh, an-nisa. Ya, nyambung an-nisa garisan. Nah, ari mah aqalla paling sakeucing anu menghuni surga ieu mah amatu ahlina. Ari amatu mah terjemahna diterangkeun dina terjemah umumnya. Nah, ieu mah apa? Umumnya. Ya, atau kalau tidak umumnya diterjemah di situ atau kebanyakan. Umumnya kebanyakan penghuni neraka adalah perempuan. Oh, hadis ieu jeung hadis ieu bertentangan teh. Justru saling melengkapi. Kan tempat kembali ayat 2 nya dina surga mentah terma ayeuna dina neraka gitu kan. Untuk MSN di surga dina neraka ditinggal ka jero surga sama nanya ibu-ibu ini sakenika kalau pakai video ini ngolong apa di. Jadi ternyata hadis ini tidak berlawanan tapi saling melengkapi. Hadis ini riwayat Muslim jelas sahihna karena kita Muslim sahih hadisna. Ari ieu mah riwayat At-Tabrani coba lihat.
rawina sahabatna Imran bin Husain. Nah, diterangkeun dina kitab Jami'us Shaghir, hadisun shahihun. Ieu ge derajatna hadis teh sahih. Di dalam surga paling sedikit, di dalam neraka paling banyak. Ya, jadi berarti dominannya hadir ini ditanya, kenapa? Itu pertanyaan besar. Nah, atuh marariung hidayah dia lain kadar itu. Kenapa mereka demikian? Nah, nanti apa solusi? Dah kabeh aralin ka dieu mah. Cok aya nu hoyong di dieu. Tapi berita atau ini kenyataan. Ini bukan mendeskripsikan perempuan, ini bukan menghinakan perempuan. Nabinya ka urang, ye ditampung ke neraka geus loba perempuan, tongkat tambahan kurang. Keun maranehna we urang mah kudu kada ieu. Ya. Namun penyebabnya mereka ke situ, nanti Nabi terangkan penyebabnya. Tah urang tutup penyebabnya ke urang. Moal kadinya da aya penyebabnya. Mereka masuk neraka bukan karena keperempuanannya. Ibu pesan jadi perempuan. Bapak tanya, ulah kieu perempuan salah milih. Mereka masuk dalam neraka paling banyak bukan karena perempuannya, tapi perempuan itu apa sifatnya, apa amalnya, apa perbuatannya. Karena masuk ke sini dan ke sini bukan karena jenis kelamin, tapi karena pekerjaannya, karena perbuatannya, karena sifatnya yang mesti kita kenali. Nah, nanti insya Allah di akhir pembicaraan ada solusi dari Nabi. Dan saya yakin kabeh hoyong kadari malah hariwang jeung Nabi penghuni surga teh perempuanna seutik, urang asup moalnya segitu. Dan jumlahna kan sakedik. Kan tadi ge ya mudah-mudahan urang warung kawan ieu jeung urang warung lahan. Dua warung di mana warung. Ya, langsung ka dieu tambahan gitu. Nah, nanti kita lihat penyebabnya. Yang apa gerangan. Jadi hadis ini bertentangan tidak? Tidak, dua ayat justru satu sama lain saling paingan atau di dia saeutika dalam lobana ka mana. Nah, itu teu kieu. Di dia paling loba, di ditu paling loba, da perempuan paling loba di dunia ini. Pan teu kitu masalah. Ini di paling banyak bukan berarti di dunia perempuan paling banyak sehingga kenarakana dia paling banyak, bukan. Kemudian di surga di neraka perempuan paling banyak karena di dunia nage perempuan paling banyak. Bukan begitu Nabi menerangkan. Bukan itu. Nanti Nabi terangkan kenapa mereka di sini. Lalu siapa mereka yang masukkan ini? Terus ibu teh ngeunteung urang salami ieu pika dieueun, pika dieueun. Sok enteungkeun. Ngeunteung kana dalil mah urang teh aya bu ikhlas. Duh, ari hayang makan ieu. Nah sama poe ka dieu wae. Sok atuh robas. Kada kabeh ditawas ka dieu mah hoyong nunutan wae ditanya apa sih tadi? Kamu nu cengar. Ning ka mana ka dieu? Ari hoyong ka dieu, bae saeutik oge. Ngan daripada melanya sifat ka dieu wae. Taroskeun ka suamina gerata anu diabdikeun aya pika mana? Nah, pada di dieu mah urang ngeunteung kana dalil, aya ngeunteung kana dalil mah lamun kasindiran oge moal nyeri hate ka umat Nabi. Justru urang bersyukur, alhamdulillah jumeneng keneh. Tapi ramu-ramu geus dipasihan ku Nabi. Kareta bakal pinarakeun menuki sifatna sok jauhan. Tah di surga mah nu kieu sok tuturkeun. Gitu. Jadi tujuannya Nabi sanes bade melecehkan perempuan, mendiskreditkan perempuan, justru ingin nyalametkeun kaum muslimah. Urang mah ulah siga dieu kalau bae kada ieu. Nah gitu nya. Jadi kayak ngaoskeun hadis nangeu. Mulai ayeuna masuk kepada penyebab. Nah, dina hadis riwayat Al-Bukhari dihanap nomor 28. Hadisna DFN. An Ibnu Abbasin qala, dari Ibnu Abbas dia berkata, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Urifun nar." Diperlihatkan kepadaku neraka, neraka diperlihatkan kepadaku. Fa'ida aksaru ahlihan nisa,
maka ternyata kebanyakan penghuninya adalah an-nisa. Nah, mulai di sini ayat pencerahan perempuan. Perempuan yang mana nuloba kadieu teh an-nisa teh? Sebutkeun ku Nabi perempuan maksud kadieu mah ieu tah. Anu ia purna. Nah, ini nunnya nun inas. Nun inasnya mereka perempuan. Ya perempuan-perempuan banyak. Lamun aya dia terjemahna mereka, lamun aya tak terjemahna kalian, itu bedanya. Nah, mereka ini kufur karena ini jumlah terletak setelah ma'rifat dina bahasa Arab namina hal. Jadi kenapa mereka paling banyak kebanyakan umum masuk neraka? Karena keadaan mereka kieu teh nerangkeun keayaan. Bukan karena perempuannya dia masuk neraka, bukan gara-gara dia menjadi jenis kelamin perempuan. Tapi dia atau mereka teh ieu tah sifatna. Satu, yakfurna, yang kufur, menolak, tidak menerima. Ya, kufur kasaha. Nah, kila ada yang bertanya, ayakfurna billah. Pertanyaannya saya naroskeun, apakah apakah yakfurna, apakah karena mereka kufur billahi kasaha ka Allah? Lihat, upami ayat kafarah pasti ayat biwae. Yakfuruna bi ayatillah kafaru bi liqa'illah. Jadi lamun ayat kata-kata kafarah yakfuru pasti kedepannya nyambung jeung huruf ba. Saur para ulama, ini kufur pengakuan. Artinya dia tidak mengakui Allah sebagai Tuhannya. Kalau kafaru bi ayatillah, mereka kufur tidak mengakui ayat-ayat Allah dan percaya dengan Al-Quran. Kafaru bi liqa'illah, mereka kufur kepada pertemuan dengan Allah. Berarti tidak percaya ayat pertemuan dengan, tidak mengakui adanya pertemuan dengan Allah, dengan hari kiamat. Hari suami mah bukan pakai bi langsung dia. Yakfurna, asyiro, gaya huruf ba'an. Mereka kufur kepada suami tapi tanpa ba, ya langsung we yakfurna asyir itu yakfurna bil asyir. Lamun ieu ngamoba siga dieu berarti terjemahna mereka kufur tidak mengakui suami. Jadi istri-istri alina lapar, lamun istrina teu ngaku eta suamina. Manya budak geus 7 10 masih teu ngaku suami. Maka yang jadi penyebab perempuan asup neraka lain teu ngaku suami, ngaku suamina. Ngan teu ngakui jasa suami, kahadean suami alias sok ngaleuleuit jasa suami. Mata di dieu mah teu ngakobi. Da lain teu ngaku suami mah diaku eta suamina, tulen. Menang jangan hese sakitu. Alhamdulillah. Tuh, wa yakfurna ihsan, mereka kufur kepada kebaikan. Kumaha carana tuh? Nabi masih cara. Tadi cara perempuan anu sok ahli neraka tang ngomong kieu geura Nabi dipasihan contoh. Lau ahsanta ila idahunna, kalaulah lamun mah kamu suami berbuat kebaikan kepada salah seorang dari mereka, maksud nama istrina, pada masa hidupmu, lalu kemudian ia si istri itu melihat sesuatu dari dirimu aya kakeueun, aya tersep. Terus eta istri ngomong kieu, ma ra'aitu minka khairon qattu. Ai qattu mah meniadakan waktu yang telah lalu sama sekali. Jadi terjemahnya kamu belum pernah berbuat kebaikan kepadaku sama sekali. Tiba heula can pernah disenangkeun. Dari dulu kamu gak pernah berbuat kebaikan kepada saya. Tuh. Padahal sering ngan aya kakeueun bisa kompet daun. Tah ieu cek Nabi, ieu informasi di Nabi. Pan aya nanya, ya Rasulullah, kata Nabi mereka kufur.
Mereka paling banyak penghuni neraka karena kufur. Ditanya apakah kufur kepada Allah? Ternyata bukan. Lamun jawaban anak karena kufur kepada Allah, berarti ibu-ibu kurang dia, kurang akan kufur ke Allah muslimah. Pasti orang salah. Tapi lamun kufur ke suami, atau boga suami kade. Untuk serati mantep. Suami itu bukan penyembah buruk. Karena ada dua dalam hadis riwayat Ahmad sanadnya jadi suamimu bisa menjadi surga kamu, suamimu bisa menjadi neraka. Bukan penyebab suaminya yang langsung masuk ke surga atau ke neraka, tapi penyebabnya adalah gimana kita sikap kita kepada dia. Tapi senang bosan dalam abi suaminya Ustaz mah jangan cegan abi salaman. Bora-bora Ustaz aja Nabi Lut yang Nabi Nuh istrinya jaga bawa salaman. Minal mugrokin kalau perjalanan dikarlep ku Allah. Ya padahal suaminya kan Nabi. Berarti Nabi sebagai suami sebagai Nabi tidak dia jadikan seperti atau untuk pintu surga dia. Malah Asia mah suaminya Firaun. Tapi kan ahli surga bisa menempatkan diri walaupun dia begitu, kita mah begini jangan terbawa tuh. Makanya Nabi bertanya kepada bibinya Husain bin Mihsan, kaifa anti minhu? Bagaimana kedudukan kamu, sikap kamu daripada dia suamimu? Kumaha sikap kamu kepada dia? Taros di riwayat Ahmad, bibina Husain bin Mihsan datang ke Nabi bertanya urusan agama. Ketika mau pulang, Nabi bertanya, adatu zaujin anti, apa kamu punya suami? Kata istri itu, iya ya Rasulullah, aku punya suami. Kata Nabi, perhatikanlah posisi kamu daripada dia. Fa innahu jannatuki wa naruki, karena dia suamimu bisa menjadi surga kamu, bisa menjadi neraka. Ku suamimu ieu kamu bisa asup surga, ku suamimu ieu kamu bisa asup neraka. Masalahnya bukan suaminya nu masuk ke surga jeung neraka, sikap kita aya nu di surgaeun, aya nu di nerakaeun. Suami di baudan, nya di baudan, dicarekan, dipolototan, diciwitan, misalkan. Suamina mah da soleh bisa dicarekan teh mohon kitu we cicing mah jadi sino anu. Tah solehna suami bisa menjadi penyebab nerakana istri. Oh dia semakin berani komo aya mah loba suami anu sukses arewe. Ieu we perempuan nu dominan can tibra mah can jempe. Dalam geus tibra kakara jempe eta ge lamun teu ngalidur eta. Lamun ngalidur mah ngaroe dia ngomong urang mana Ustaz eta? Wah, urang mana jauh. Daya di dia. Kasihnya di masalah di nangaosna ge kali. Nya, ieu nu kahiji naon penyebabna? Ukur kepada kebaikan suami. Sok ngomong kamu belum pernah berbuat baik. Padahal sering aya kakeheul dihilangkeun semua jasana. Kang lamun winya masyarakat bakso mangga ya insyaallah. Bener lantaran hujan busuk. Kang mana bakso teh Kang? Aduh hilang mah. Tiba heula di madaya. Terus. Baheula di mana tiba heula. Kan hari tahu udah biasa aja sok mawa. Kan ngomongnya tiba heula di mana? Ya bahaya adi teh dulu. Wah, ieu berarti penyebab isi masuk neraka gara-gara tidak menjaga mulutmu. Berarti dalam mulut ada lidah harimau dari kebun binatang. Panayana aya nu geuliweuh nguruskeun pernah diomongkeun ku manehna. Da ngomong main nanti kan jadian batur. Pan mereka kudu kualifikasi kudu itu kudu rupa-rupa. Da dikerekam ku omongan sorangan. Mata kade omongan itu kata Imam Syafi'i seperti sebelum kamu berbicara pikirkan dulu bolak-balik mana yang manfaatnya omongkeun lamun eueuh atawa titik-titik mending jempek
sok maskeran tah ku masker iman dan ku masker kain. Masker kain apa nomor we ngomong kepada Rasul atuh. Masker iman mah dijaga lantaran tiap ngomong teh dina Quran mayafidu min qaulin illa ladaihi raqibun nanti tidak ada yang terucap dari mulut kita walaupun hanya kalimat qaul sakata iwati ayat malaikat anu nyatet tidak pernah beranjak terus memperhatikan kita kiraman katibin nyatet. Wah ieu urang poho deui nya ti subuh tadi ngomong naon di 3 jam 2 ayeuna. Si kuring yakin ibu parah teh hilap ya. Saya nu berani nulis naon nu diomongkeun ulah kaliwat bisa mah di pasian sarim ku bisa ibu catet. Nu diobrolkeun tadi ti subuh naon wae. Pasti hilang deui. Tapi malaikat mah nyatet tidak akan pernah terabaikan atau tercatat moal pernah. Tak urang mah ibu-ibu muslimah mah hariwan tadi. Mata lamun amak cempe we. Jadi kebarudak nage sieun cicing si mama keur naon. Ada cicing cempe tuker naon. Padahal si mamana cicing di mana teh? Cicing itu ngambek cicing teh. Halus cicing tapi teh dianggapna ngambek cempe. Datang ke bapana saudara ge sarua saya. Wah kabeh teh. Teu kudu ngawak. Dia mah ngawak-ngawak nyarikan budak teh hari-hari we da ge senang jempean. Tipu nya. Mending kene jempe tapi dianggapna oh eta nuju ngambek teh. Ya, lain nuju nunutan ge we. Nunutan lain ngambek. Ngomong di pengajian mah. Hiji eta nu kahiji catatan. Jadi sok naon pun tadi ngaleungit ahadeuh. Sok dileungitkeun make kotu atau kotu mah sama sekali. Leungit pernah suami tidak pernah berbuat baik sama sekali? Pasti pernah tuh dikira aku sama sekali belum pernah. Tapi di omongan nama sama sekali kamu belum pernah berbuat kebaikan. Berarti suka menghilangkan jasa di baheula jadinya can pernah da mah disenangkeun di baheula catet saya bakal ka dieu lupa tata nya ieu mah tong udah nunjuk di dieu mah da moal aya kada dieu nya anu kadua Al-Qurtubi dia kata Al-Qurtubi komentar Al-Qurtubi inna makana nisa'u aqala sakinil jannah hanya saja perempuan lebih sedikit yang menempati surga. Kenapa? Kata Al-Qurtubi, lima yaglibu alaihinna minal hawa. Karena, kuliah mereka dikuasai oleh hawa nafsu, cenderung bersegera kepada perhiasan dunia. Pak, ke perempuan mah tong loba teu dibawa, mawa kotak leutik teu dibuka, buri nyai asik. Bawa kotak leutik dengan warna beureumnya, jadi kitukeun tah, buri nyai sakitu mah. Asih silau. Lalaki mah diburi-buri naon? Lalaki, ya perempuan mah tapi kalau suami tercinta pulang dari perusahaan mawan kotak bodak leutik dikitukeun mah. Jika dina film Mr. Bean kan pernah nampok ya. Nama Mr. Bean namanya makhluk aneh, dina film lagi turun lagi di planet Sokubra. Eta jalan-jalan ke calon istrina teh ke tempat balanya ka toko istrina ningali aya foto nganggo kalung, wadah kalung. Cik istrina teh ini itu. Suami hari isi masjid ini makanya sempat tenang. Kayak dipangguli. Atuh akong ka istrina teh balik we. Nah, tuh datang ke imam bener pembeli kenal lain kongkorongna foto di bawah teh. Eta kacau. Isi manulit teh hayang itu nama kongkorong eta teh kudu cakurino. Mawana teh foto di bawah teh. Ieu sih tah panggulikeun. Jadi sana teh baeud. Dasar laki. Jadi perempuan mah teu cakurino. Gaji 17 can turun. Tahun 17 sudah mulai 17. Tapi Gus pasnya akang sedang mungkin datang lagi masih orang ngomongnya lagi. Kok mah pasnya duit ngaca datang Gus pasnya. Jadi kata Al-Qurtubi mereka dikuasai oleh keinginan nafsu serta cenderung bersegera kepada perhiasan dunia.
Dalam lalaki abdi seringnya jajak gitu sama umroh ieu. Usan jajak abdi ibu. Lebaran teh kana toko perhiasan. Gila teh cerita ini. Dalam lagi mantara mun kadenya ge ke istrina tara keur meneh. Da mainan kadang-kadang akan kana ke istri. Perempuan mah dibawa ka gitu teh Pak. Jadi lamun dapat biaya naon we gambarna teh hias diri, hias rumah, naon we gitu teh. Eta kantong geus sabeureudi mah kantong terus paket deui. Meuli sepatu, umur rasa kopi, masana kamu asup gitu tuh nusan dengan aya warna iris. Jadi lamun kuluna, asupna, kantongna, sepatuna, pas kakina, kabeh kudu sesuai. Kudu iris. Malah lamun aya mobil kudu sarua warna mobil. Malah mun geus sama jeung warna aspal kan geus aspal kieu kabeh. Kayaknya kata Al-Qurtubi mah. Jadi sangat jarang perempuan begitu dapat keuntungan dari suami pinginnya sedekah. Tidak orang dia, maka kecuali orang dia. Akang atuh madrasah heula harusnya bawa suami nanti. Masih heula, masih tinggal itu payu. Mada nepi ka pasea urang ieu. Wih dia hayang sedekah ka masjid, wih dia hayang sedekah ka madrasah. Ya, ieu aku ka dieu mun ahli jannah. Ari mending. Ari itu mah, akang atuh komporo heula. Masih mending itulah motor heula pas ya. Duit catatan geus pasnya. Dua datang bab itu. Nah, perempuan di keterangan kitabna, pan kami terus dibahas bulan kemarin. Nu dilihat ku Allah teh hate jeung aman. Tapi kan perempuan mah ieu we bagaimana supaya wajah glowing. Padahal cek para ulama nu kudu glowing mah hate bersihkeun cenah noda-noda titik-titik hitam daripada hasud, riya, nya, takabur. Pan penyakit teh banyak sok glowing tuh. Ya mah lamun aya kerutan sedikit di noda cari apa penghilang kerutan, penghilang. Tapi ka aya harga bedak. Cenah dina eta keterangan lamun make bedak eta akan kelihatan sangat lebih muda dibanding dengan neneknya. Jadi dia begitu. Dengan neneknya dibanding gitu. Kata Al-Qurtubi nya jadi kalau ibu mah Ustaz mah berarti ibu mah kalau berarti ashabul yamin. Ya ashabul shimah kan mawe yang lamun kene kauntungan sok emutara ka akhirat terus sodako diperbesar nya sok lamun aya berarti kan ya malah geus bea ka karaina aduh can sodako geus bea malah eta mah geus bea masih ingat emang geus eueuh ingat parah deui eta mah kecuali ibu-ibu di dieu bukan halus mah orang goreng atuh da mun goreng tadi disebutna mahina atuh ngagorengkeun bagol giliran lamun isina sulit mah hese tapi lamun ridho ali siga mah nabi alhamdulillah tuh nya masih kana dipasihan naon Bu pang peringatan pangwawadi gitu nya perhatian supaya urang biasa ngaluruskeun so kan perempuan mah yo dalam mun cali perempuan mah dia manawe jo pusi wae muka pasti eta teh nu muka teh eunteu ulun laki-laki teh sifat perempuan aya lalaki nu kitu aya teh moal mungkin mawa eunteu lalaki teh kudu moal aya perempuan mah karena mereka saling paling banyak menghiasi diri menghiasi tempat tinggalnya menghiasi dunianya sementara akhiratnya sangat berkurang. Tapi emang komentar dari Imam Al-Qurtubi bahwa perempuan seperti itu karena terlalu dominan mencintai perhiasan dunia. Di bawahnya dari Abu Hurairah berkata Rasulullah bersabda, terimalah pesanku untuk berbuat kebaikan kepada perempuan-perempuan. Terjemahan lah bacaan terjemahan. Kenapa Nabi berpesan? Terima ya pesanku agar kalian berbuat baik kepada mereka perempuan. Kenapa? Karena sesungguhnya perempuan itu dijadikan dari tulang rusuk. Sedangkan tulang rusuk yang paling bengkok ialah yang paling atas. Yang paling atas. Maka jikalau engkau hendak meluruskannya, maka engkau akan mematahkannya. Namun orang berusaha meluruskan semua bergegas ke depan, bisa pegang, bisa potong teh cek para ulama
maksudna mah bisa cerai. Hese dilempengkeun hayang lempeng pasti potong atau diantepkeun wae, maka jika ia membiarkannya, ya jika engkau membiarkannya, maka dia akan tetap bengkok. Oleh karena itu terimalah pesanku untuk berbuat kebaikan kepada perempuan-perempuan. Sopa berbuat kebaikan kepada perempuan, kepada istri. Karunya diciptakeun tina barang nu bengkok, sifatna bengkok. Nu pang bengkok na teh pangluhurna. Naon maksudna? Lihat halaman 2. Naon maksudna? Fihi isyaratun ila ana awaja mafil amarati lisanuha. Padanya terdapat isyarat bahwa yang paling bengkok yang ada pada perempuan adalah yang paling atas, yaitu mulutnya. Dina kepala tepan aya mulut. Mulut perempuan itu paling sulit untuk dilempeng. Susah. Jadi lamun aya bapak gaduh istri cerewet cek ahli psikolog, emang istri mah punya sifat seperti itu. Dari psikolog mah lamun berbicara berdasarkan survei, cenah perempuan dalam sehari rata-rata gitu mengeluarkan kata nate minimal 20.000 kata, menelaki mah 7.000-an. Jadi minimal sepertigana. Ketika dibuat perumpamaan lamun aya lalaki cerewet teh pernah ngomong wae. Dibandingkan dengan perempuan yang nunggu tepan tanah ngomong. Lo mana ngomong? Cek psikolog, lo pakai nunggu. Dan perempuan mah lungguhna, ya lo ngomong. Itu perempuan. Itu cek psikolog yang nyarikan kami. Atau kalau menanya bapak-bapak lo ngomongnya, ibu ngomong, aduh terasa si bapak itu bikiran teh siga lo. Ayo terasa siga bikiran siga. Nah ngomongnya pada perempuan. Lelaki mah gitu. Karena kalau perempuan mulutnya tidak dijaga dari nanti baheula. Eta ngomongna tidak berarti celakanya perempuan gara-gara mulutnya. Tara bisa kajaga. Sakomet daun gani ngarah puas gitu. Tiba heula, mama tiba heula. Ari kotu teh sama sekali kamu belum pernah berbuat berarti dari dulu sampai hari enggak pernah. Karena kita sarua jeung menghilangkan jasa di bawahnya dari Abu Hurairah berkata, Rasulullah SAW ditanya tentang yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam surga. Namun sih penyebab manusia banyak masuk surga? Beliau menjawab, bertakwa kepada Allah dan bagusnya budi pekerti. Kita dibahas ya ke bumi. Beliau ditanya pula tentang yang paling banyak memasukkan ke dalam neraka. Yang ditinggal ini dibahas. Naon sih nu nyebabkeun loba jelema asup neraka gara-gara naon? Saur Nabi teh al-famu wal farju. Nu nyebabkeun paling banyak jelema asup neraka adalah mulut dan kemaluan. Maaf. Di riwayat lain mah apa yang ada terletak di antara dua tulang rahang, lidah, dan di antara dua tulang kaki. Eta menyebabkeun banyak manusia masuk neraka. Berarti karena mulutnya tidak bisa dijaga. Kok tadi perempuan yang di hadis ieu, kenapa paling banyak penghuni neraka? Kan sok ngomong gitu ka suamina. Dan perempuan itu paling bengkok cek hadis Nabi nu pangluhurna, mulutna cek para ulama. Mun aya perempuan ngomong kieu, geus abdi moal nyari tadi nepi ka ayeuna, nepi ka hari. Moal pasti bakal ngomong deui, pasti moal bisa. Kira sok. Geus mama ngomong deui nya pasti bakal. Moal mungkin perempuan bisa cicing. Cung di dia anu di subuh nepi ka ayeuna can pernah ngomong cung. Cung dah. Paling dibalik can pernah jempe karek ayeuna cenah tadi mah ngomong wae kira sok. Ya. Malah ya para bapak langsung laporan Ustaz leres pisannya pola lagi mengkau was babi. Kong teu bisa pun bojo tapi malah ngomongkeun teh. Memang pola Nabi teh bener. Nu paling hese di lelempeng teh ieu aya we. Nepi ka ieu ibu anu tiap isu teh pasti we kudu juruwak jorowok. Ya isu-isu kan teh. Malah pembantuna si ibi teu ngerasa jadi eta sok dicarekan wae kudunungan ada biasa Pak teman. Dia aneh dia ini dah sok kita pikir dah nyampe sorangan. Tapi di maklum ku pembantuna. Di dalam teu dijarowakan isu-isu teh
Siapa ya? Malah ieu ngomong ka budakna, "Neng cenah mamah teh aya nu pokoknya namanya pueuh." Can nyarekan si bapak. Jadi nyarekan suami teh sudah terprogram. Jadi lamun teh asa teh sampurna we hirup teh. Hate eta berarti tos ngalupakeun laknat. Nya, mata evaluasi ibu ayeuna mah kieu, ti sebelum subuh kan geus bangun ibu mah nya. Sebelum subuh, sing emot-emot. Lamun dibanding-banding tadi diomongkeun nu bagusna seueur mana jeung nu awal. Ku teh masing-masing. Tadi teh nyarios naon wae, terus kumaha dan sebagainya sok ukurkeun. Sabab sebenarnya paling banyak menyebabkan orang masuk neraka mulut. Dari mulut macam para ulama, amal yang paling banyak mulut. Kepala tos dina kasur dina anggal, tangan di pinggir, badan dina kasur geus cicing. Ieu mah ngomong we. Cantik bara mah terusnya nyarekan. Nya, peureum-peureum teh lamun di jempet teh mos peureum tapi teh kesep bawa ngimpi nyarekan ieu keur. Nya, ieu dia tapi ieu mah kon amal tangan bisa dihitung, kaki, mulut mah disebut lagi mulut itu cek para ulama kecil bentuknya tapi besar dosana. Nyeri kulidah mah beda jeung nyeri kupukulan. Nyeri kupukulan mah sana aya cageurna. Ibu dicibit ku tatangga nepi ka boleh geus cager teh poho deui nya kumaha nyerina teh da geus cager. Tapi lamun diomongan mah dicarekan terngiang-ngiang nepi ka polot kadenge wae. Ujang mamah dicarekan ku si bapak eta waktu zaman tahun 74. Ngomong kieu teh ujang si bapak eta teh ka mamah tuh. Mama ngomong gitu ama budakna diwariskeun eta omonganna tadi. Padahal kan si bapak itu ngomong kamu tapi diwariskeun ngomong gitu. Wah, ama budakna. Tapi lamun si bapak itu nyilit nikah boleh ge nyirina teh kita nyirina teh tadi gambar. Moal bisa nya bukan nyeri. Tapi omongan mah mata walaupun geus ngahampura geuning nya Pak, urang tadi tapi sok anu aya we eta. Mata senang nyeri badan, sakit fisik, banyak obat kita bisa beli. Tapi sakit hati. Karena omongan seseorang, sulit obat kemana kita bisa membeli. Karena bisa mencari. Maka seriusan masih gak panah. Maka di ayat tadi, waqulu qawlan sadid, pakai sadid. Katakanlah kata-kata yang lurus, baik sadid deh. Asalnya tidak kecap, sadada ngalempengkeun anak panah kata Al-Barawi. Jadi lamun ibu bade berbicara seperti memanah, ukur heula geus pas acan, lempengkeun heula bener teu. Ulah waka diucapkeun. Robin Hood oge sakitu jalma lamun manah tara pernah langsung kitu tah. Ieu heula wae diukur, eta teh paling jago. Tara aya manah kitu da jago ieu. Tara. Urang ge sami lamun nyarita ulah sakeplak-keplakna. Ukur heula pasti teu asna da beda saeutik beda sajengkal di dieu. Ieu mana mah beda sakitu geus sakumaha. Kumaha lamun salah keuna ka batur. Tah kata Al-Marawi ngomong oge kudu diukur-ukur lamun geus pas tepat sasaran tepat sok ucapkeun. Mun kira-kira can tepat masih ulah bahaya bisi salah sasaran. Tah disebutkeun nanti dalam Quran wa qulu qaulan sadidan denya. Katakanlah kata-kata yang lurus, yang bagus, dibeuweung, diutah itu dipikir, dibolak-balik. Ya malain ngomong heula ke pikiran nama terakhir. Kakara aduh geus salah. Dibalik atuh terlambat model gitu. Kata Imam Asy-Syafi'i, dengarkan pikirkan heula mun aya manfaat naon. Lamun tidak ada dia, lamun pipi dia. Karena takut kita terjadi kepada yang hilang. Jadi naon buat banyak celaka, mulut dan kemaluan mah. Ya sekarang jual beli perempuan, pemuaya dunia maya masih gaya. Narkoba itu kan makanan minuman oge nya. Nu di penjara wae masih bisa jualan. Nah, apa lewat online? Tayana teh jual beli teh segala lewat online, komo menuju pandemi mah. Beli seblak ceker wae pakai online. Datang sebelah ceker, ya pesan kemana paket, GoFood dan sebagainya, darah rata. Ternyata pemesanan perempuan oke, senayeuna teh nuju mana? Eta we geuningan germo, terang germo, nusuk ngajualan, kita waktu polisi. Bisnisna Bandung,
Jakarta Surabaya saya lihat waktu itu di TV. Teh nu katewakna si Germo teh. Wah, saya sabeubeudana eta fotoana, foto-foto perempuan karaya foto lalaki. Perempuan di mimiti baru Jakarta Surabaya. Di dalam bade pesen teh ditempukeun perempuan nu model kumaha. Bade nu harga sabaraha, bade nu high class. Dijakeun ka mana? Abu sabaraha pesen sabiriji kitu. Lain abdi sok mesen bisa meuni paham. Nama contoh dina TV cek peredaran manehna kitu. Nya sabeubeudang foto nanti di ieu non disita. Jadi polisi ge rada hasil. Nah, sabab ayeuna mah lain bapak-bapak anu hidung belah nu nyampeurkeun. Terang hidung belah siga sebra. Jadi mah aya hidung belah. Jadi lamun mereka pengin perempuan kudu indit ke tempat lokalisasi harita gerbong beunang. Nama teu kudu pesen rek pesen sabiriji. Japkeun ka warung kawan datang ka dieu. Eta buktina di Tasik aya angkot ditewak geuningan ku polisi. Eta angkot teh sok ngajajak-jajak cenah kupu-kupu malam. Ti kupu-kupu teh dijajak-jajak itu kupu-kupu eta teh. Cenah nah bantai wae karena untungnya besar. Tengah malam mereka baru dijajak pun kalau itu sesuai dengan pesanan. Paneta mah teu ciganya. Sup ka dieu kana motor, asup ka ieu mah. Beres deui. Pan siga dulurna jabat tengah penting teh mah apa? Tayana teh model nu karieu teh di bawah permukaan tos seueur. Maka ya penyebab paling banyak masuk neraka gara-gara ieu mah mahar. Ya bisnis penjualan perempuan menguntungkan tara aya jual lalaki. Lalaki dicukur tempat prostitusi lalaki kumpul karena perempuan dijantung. Mana aya lalaki pakai sontong ngaliwat ke depan ibu-ibu. Cek aya ibu ngomong, "Ibu cenah tinggal di Surabaya itu pakai sontong eta teh merak gitu seksi teh." Geuleuh nu aya itu sih ibu. Jadi tidak mau, tapi kalau perempuan mah jadi objek. Ujung-ujungnya penjualan perempuan. Anu hargana 80 juta. Kali itu 20 TV. Kita hoyong apa sarana tuh. Nah, datanya ketika benar ningannya ke perempuan ke polisi bahwa dia sudah menjual membeli transaksi seperti itu. Ternyata si suami ada punya istri apa? Sebenarnya mah tuh istrinya aya nu halal bikin duit dalam 40 juta ke istrinya atau teu di pas ada dalam 40 juta. Nunutan kecengan. Ngomongnya makin contoh. Nah, iya. Jadi berarti yang paling banyak membuat orang masuk neraka gara-gara mulut. Nah, perempuan itu tadi diterangkan mulutnya yang paling sulit diatur. Karena bengkok, sok mararengkol. Kema dihandap ayat tuksirna laknat, banyak melaknat kalau banyak reka. Maka eta mararaoskeun. Mun di dieu teh aya berarti maka dia. Dia memin ahli jannah, dia mah ngomongkeun urang ditu. Ya, dia pada salolehah. Insyaallah amin. Ulang itu. Dua, yang paling penting dari Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila seorang laki-laki suami memanggil istrinya ke tempat tidurnya, itu bahasa lemesnya suami memanggil istri ke tempat tidur, itu bahasa yang paling lemes. Saya bahasa Nabi. Lalu dia menolak, si istri nggak mau diajak ke suami ke tempat tidur menolak. Dina kitabnya harus dibahas. Bisa menolak dengan dua cara, dengan ucapan dan dengan perbuatan. Dengan ucapan Korea, males, tunduk, capek, nyeri awak, loba masalah. Padahal sebetulnya mah begitu, ngan dia datang suaminya nyeri awak wae. Ya, malah sok aja bilang tidur nanti sana curhat gitu. Kan kebanyakan seperti itu. Nolak teh ucapan langsung ngomong jadi awak, Korea, capek, tunduk, temu dan sebagainya. Aya nu nolak tapi tara ngomong. Ke nonton TV cicing kieu misalkan. Datang suamina ngadeukeutan, da apa nya istimewa ngadeukeutan dalam tanda kutip jeung ngadeukeutan eueuh kutipan. Apa? Da langsung atuh kordeng langan. Sarung bantalan. Yo nyeuseum we. Tadi ke cicing nonton TV, jadi loba susuh. Di suamina teh jadi ngomong jeung cicing.
Nah, taroskeun eta mah inamal amalu binniat. Lamun tujuanna menghindar berarti sarua kalabat ka dieu dilaknat oleh malaikat hingga subuh. Kecuali cek para ulama lamun ibu aya alasan, tapi alasanna alasan anu syar'i. Nah, alasan syar'i teh datang bulan sok tolak dan juga datang bulan nipas di saum Ramadan siang-siang bapak ngadeukeun ari akang kunaon pan Ramadan bisa ditunggu sapar Ramadan cicing kan boleh nolak atau ibu di terang jadi siu misalkan rantang kabel datang tolak si bapak datang naon kan dia dah kira rupanya orang tidak mual dia malah kira kita ketanya di awal tunduk capek mereka belum sih di antara dari sampai mak tunduk si bapak teh mual lagi tahu kamu rek masih bola atau abis diri kapan diri ya kamu baca dulu malah di kita pikir saya baca termasuk oke diharamkan lamun si istri itu mau tapi dengan syarat. Misalkan akang mah abi syaratnya akang ayeuna tapi jalan-jalan heula itu kan bisa ke mobil heula hiji motor eta begitu nolak teh tidak boleh bersyarat apa ibu geus dibayar mahar teh seolah-olah pun seolah-olah berarti sudah dibeli mantap dosa ibu lamun teu ngalayanan suami sama dengan dosana hamba sahaya yang dibeli oleh satu majikan tapi nurut ke majikan yang lain itu dosanya sama dilaknat ku malaikat. Mantap saya mah mamah dede hari itu. Mun kira-kira mau ngalayanan dan capek sok tunuk capek ngalayanan berbagi. Baik kata solusi di mamah dede pun tanya. Seharusnya aya nempukeun ka mamah dede. Adi mah ningalina sama anjeunna mah kan top mau nyarios ka ibu-ibu berbagi. Berbagi meringan. Pan moal ngurus suami terus. Mana si akang tenang si akang mah kita masalahnya pada tidak laki nih tuh kemudian masak kemudian nyisir kemudian mawadah kemudian dia tenang. Hari itu mah suami hijinya berbagi berarti ibu kudu nanggung opat istri ku saurang. Mantap lamun suami jol angin datang deui kewayahna datang kalinya. Mantap lamun hoyong ringan berbagi ringan di tangan tapi malah mama dede nyarios di lamun memang merasa ngantuk suami datang emang kudu bisa pas aya dulu abi mah teu hoyong dulu lah perempuan itu bisa melayani sambil tidur malah cek mama dede ya siga makan sualaya gitu sok bobokona sina buka sorangan mak cangu sorangan beresan sorangan sangu beresan sorangan suami istri mah bisa ngalayanan lalaki mah teu bisa mun lalaki tidur bangunkeun ya laki-laki mah teu bisa ngalayanan istri kecuali kudu bangun sok da teu bangun mah bisa ngalayanan hari ibu marungan kumaha bisa pulang cepat ada gugah-gugah wae atuh pariksa nah kalau batik bobo nah hasil pegadang bener walau tapi ada si istri nanya dia kumaha mun abi nu ngajak si bapak nolak tapi kumaha mun abi nu ngajak si bapak nolak dilarang ketika maghrib yang puas ya makan tapi ka subuh ka maghrib nah bu ulah emosi anaknya bapak-bapak nu ngiring aos bosnya tadi pengen nyari aos kumaha Pak bu para bapak mah boro-boro diajak diajak oke si ibu nanti juga tumpul untuk ngomong deui jadi di lalaki mah betul usaha lamun tidak ingin tos moal bisa perempuan mah walaupun tidak sedang tidak ingin insyaallah suami yang baik mah nu teu hoyong jadi hoyong nu beut oge jadi seuri nu nongoan oge jadi nya hareup ku suami anu baik dan tidak boleh apa egois ya enak di dinya teh enak di urang itu ya malah aya keterangan
Jangan kamu tergesa-gesa menyelesaikan bila istrimu belum selesai. Nah, urusan masaknya sih. Nah, ini mau wadah muat. Terus boga icut apa gini. Atau hadisnya jahanam karena lagi bisa maisa dikon alaih yang ada di langit marah atas. Kemudian ibu nolak, tapi tidak ada alasan hanya Korea dulu carape. Itu bukan alasan yang bisa diterima. Maaf, apalagi usia ibu, maaf ya yang sudah mulai menopause atau beranjak ke situ. Lalaki mah kayak menopause. Maka kayak obrolan ibunya obrolan pun dia obrolan yang salah. Jadi semua ngobrol kata tangan nanti itu cuma pun aja kita ada lomba kaya. Jadi obrolkan kata tangan nanti ulah, nggak boleh. Ya, karena emang lalaki mah libido, nah seperti itu. Jadi ayah nama ibu-ibu anu terang dalil, ayah mah ada suami abi, walaupun kapanpun ngajak, bantu dah. Nah, karena wajib dan bisa melayani istri itu kapan saja, walaupun sambil tidur tadi. Dan ingat, suami yang baik katanya akan membuat si istri juga tidak tinggal diam. Toh ampun sorangan, sisi gue sorangan orangnya, ajak yang lain. Toh kata ada alat di bawah tadi. Maka itu menunjukkan bahwa penolakan istri terhadap suaminya apabila dia memanggilnya ke tempat tidur, padahal dia tidak memiliki uzur yang menghalanginya, tidak sakit, tidak datang bulan, tidak nifas. Maka padahal dia tidak memiliki uzur yang menghalanginya, bahwasanya yang demikian termasuk di antara dosa-dosa besar yang patut mendapatkan laknat malaikat. Dosa alit mah berkumpul-kumpul jadi ibadah, malah dosa pada berkumpul-kumpul. Dan ini kata para ulama dosa besar tapi dianggap kecil oleh sebagian perempuan. Ayeuna saminggu 7 kali nolak. Sabaraha jumlah dosa badas. Tapi ya teh dianggap kecil ke sebagian perempuan. Malah yang ngomong ki misalkan akang mah kitu wae, baul berage kitu atuh akang meni bauda rumah tangga lain eta pun. Bisa ngomong gitu. Ya, laki mah beda dengan perempuan. Dina hadisna ge Pak, cek Nabi, mun bapak ningali istri, perasaan dina hate, perasaan. Pulang temui istrimu, gitu Nabi bilang. Jadi teu aya bab nuturkeun. Aya istri resep nuturkeun saya babna. Pulang temui istrimu karena apa yang dimiliki oleh dia sama dimiliki juga oleh istrimu. Pulang. Dengan hadis ini menunjukkan laki-laki itu suka bujuk-bujuk gitu dah. Pencetusnya keinginan itu muncul dari mana aja. Maka kalau si bapak uwi di kantor uwi heula gitu jam 10 uwi heula. Tong disaha-saha tong dinahana. Ari akang nepon naon wae. Ya, yang lucu di teleponan teh mah abi bade wangsul heula sanayeuna. Nah aya naon Pak wangsul apa istirahat acan balik jauh kene. Eta cenah hadis Muslim teh gini nu ka Ustaz. Kadangun ku budak nanti aduh ari nu sok ngaraos eta ngomongna teh hadis. Kagaknya. Mata kamu ngaji dua nana bawa. Jadi orang teh saya nerangkeun. Ya, ieu hadis kamu bapak kamu ibu. Dua nana keur bapak. Lik lamun aya naon ieu teh ningali si kumaha tong dituturkeun keur ibu sok siapkeun. Bisi si bapak uwi teh buku-buku. Kira-kira hal waktuna mah kapanpun suami pulang. Jadi lamun si bapak uwi teh, "Mangga Pak, tadi alhamdulillahnya bapak teh nuturkeun itu." Sok tadi. Tuh. Ya menuturkeun ulah datang di atap. Mana saudaranya nya. Bina kita pakul balik laki-laki itu adab disebut nage doi lemah dalam urusan tahan menang. Maka kata Ibnu Hajar, kenapa Nabi sampai bilang begini? Laki-laki mah beda. Lalaki ditinggalkan ku istrina ka bumi mertuana heula kira-kira saminggu disusul pajarkeun kana pemuda. Geus ka budak baru kan istri mah dikandungkeun ke suamina kaluar mana gitu sabulan 2 bulan jong-jong biasa. Beda laki jeung perempuan mah Bu. Cik keneh tua, nah ada berat teh hayang tuang nih. Cek sisina teh itu piring cari kumaha urut tadi hayang tuang deui. Heuh da nempon di ditu aya pasakan anu enak. Balik ka dieu masak isi lebih bagus. Pasakan dia kuat. Tadi naik kaki piningan kewe pakai mobil rek ngeureun di jalan aya
digolah-goleh teh dagingnya. Ditinggal tapi pikiran isi saya masak saya balik ke imah. Balik menengah di rumah. Nantak bekelan mun nyari kakak-kakak teh ngarah dijajah di luar. Bekelan. Naon bekelan teh maleupeun naon we. Kan tua gitu. Kalamun geus warak mah di bumi moal luak ieu kena bala-bala cireng. Deuk gepuknya tuang daging. Ngaliwat ka tukang cireng. Maka mun ka mana-mana bade akal teh bekelan timbal naon we badan dulu cuma aki-aki teh gini kan aki-aki ke bulan Ramadan ini senampak belajar gede kuring ngerek itu senarek macul ka sawah abang keur puasa Ramadan bekal didinya nu lieu ieu lamun aki poho di ditu makan naon mun poho di ditu berarti mah poho teh panesa nu teh naon teh puasa ieu poho mah biasa sakumaha ge sok lamun aki di ditu poho makan naon gitu mah sanu poho pernah hari-hari poho patah teh dan teh atau sini minta baik kayak mama newes kayak mata deh bakal ke ada balik ke sore butuh gini kaki nanti dituang ingat wae saya poho dan poho ya poho dihajar ayo mah poho teh jaguar poho bisa merupakan kumaha di bawah nantinya. Saya kunci sama para ibu ya catat ya. Dari Abu Sa'id Al-Khudri Rasulullah keluar pada sholat Idul Fitri, Idul Adha dan Idul Fitri ke musola. Kemudian setelah selesai beliau memberi nasihat kepada orang-orang dan menyuruh mereka untuk bersedekah. Seraya bersabda, wahai manusia bersedekahlah. Lalu beliau melewati kaum wanita seraya bersabda, wahai kelompok perempuan, ya mahsyarun nisa, tasoddaqna, bersedekahlah kalian. Karena sesungguhnya aku melihat kalian yang paling banyak penghuni neraka. Lalu mereka bertanya, dengan sebab apa yang demikian itu wahai Rasulullah? Non penyebabnya masuk ke neraka paling banyak. Beliau menjawab, tuksirnal laknat, kalian banyak melaknat. Loba nyarek, loba nyarekan. Loba nyarek. Si suamina dina YouTube dina naon? Rek touring beurang geus ngelom video make motor. Kan si sino make baju non geuningan buka dia tak dikurit dia dengan barang mana gitu ada sesuatu sedih pisan kok aku itu apa yang disebut dia menguang abdi ada kali we nah malah di hadis lain mah bu aya keterangan kita kinar bentengan bu kamu dari sini neraka walau bisyiki amroti walaupun dengan sebelah orang karena di itu tuh saya tidak gaya kan di nagrong dengan saya di nagrong itu pokoknya ada mah tinawi yang celengan di pelitur di amplas saya kayak dibagikan ke ibu-ibu bapak simpan di dapur saya balanya ibu meser ke warung misalkan meser sambaleut saya 2 juta nih macam gawe sama 100.000 ulah ieu euceun sana 2.000 deui bade kana naonkeun bade kana cengekeun ulah tadi keun abdi galuh kenceleng di bumi tah simpan di dapur sisa-sisa balanya asup kerasa da amal nu paling sae cek Nabi lain badak kageblok rutin walaupun kecil sakedik mani loba kayak ibu jasa ngajijir suami masihan sakit cuma tak bisa sakedik mani loba disokkeun saha wae istri nu sodaqah ku harta suami apa dari hasil sisa makanan atau belanja suami dapat pahala yang sama maka solehahna istri salian nyalamatkeun diri nah oge nyalamatkeun suami dan kaapaleun sia teh istri sok gaduh ceng-ceng jeung lamun batur mah aya nu mangdamna urang mah nyieun sorangan mesen sebutkeun dinyata aya di levelan benteng neraka dina dana dina kecena benteng neraka jadi mun masuk benteng ya Allah begaya di benteng mau abi dina sina margi cek Nabi walaupun dengan sabelah korma teh sapotong dengan hiji digaduna sabelah disodakokeun sabelah dibuang eta teh ungkapan walaupun hanya dengan jumlah yang sedikit tapi kan 500 perak berasok bulan goler 500 datara aya anu dia harus mau dibadak kan
Budak TKW diberi 500 mah gede. Hayang 5.000 aja ge kudu 2. Yang selain mah moal gede. Keceng nu gede 500. Wah, dibuatkeun. Nepikeun ka aya hongguan, kue hongguan ya kalekna pinuh ku ieu. Ku atos receh aya nu pinuh. Tages pinuh mah sok sedekah bade ka wakaf, bade ka PCNU, bade ka mana sok. Geus pinuh mah gampil nyalurkeun ngan catatan hiji ulah dihitung ku urang. Mun dihitung ku urang ngagagu kaikhlasan. Ini lumayan. Sebenarnya kayak 3 juta ieu heula we ieu. Mah jadi ini orang kasihkeun. Sok ka mana? Tadi nagolkeun media artinya rutin. Jadi setoran teh per bulan. Tara dietang ku pemuda datang si anu sekian. Maka perkembangan anak lumayan bisa masyarakat di bisa. Beulama ya beas terlek ibu, beas terlek dengan mun bade nyisikan teh sasenok simpen, sasenok saperlek, pan perlek prolog dulu kasih pada we. Tina sakepala keluarga kali RT kali RW bisa mengayomi orang miskin di sekitar. Urang ya enak inisiatif sendiri we, si balanya kangen aku bentengan dina sini neraka kurang loba kakurangan mungkin aya ucapan teka jaga aya perilaku anu temerna cek Nabi perbanyak sodako paling banyak dina neraka teh ibu-ibu tasodakna berarti solusi kanu kadieu teh perbanyak sodako seringkeun rutinkeun dawamkeun naon bentukna bisa dawam. Eta solusi. Jadi Nabi bukan hanya menakuti tapi memberi solusi. Di bawahnya, wahai kelompok perempuan, ini adalah panggilan bagi seluruh perempuan alam dunia hingga hari kiamat. Jadi dalam Nabi manggil, ya masyarun nisa, lain kamu jamana dihukum, tapi ketika poe kiamat termasuk urang ge kapanggil ku hadis ieu. Oh, ayo sarodako gitu. Karena paling banyak penghuni neraka adalah jadi dengan sodako akan membentengi. Maka tadi dia buat kenceleng anu di labelan benteng sini. Aika sukses dia 500 di tenaun pamaya mamir kola darah di khairat. Cek nanti dia walaupun sabelah korma, lain korma aku di belahan kade. Salah kalau menerangkan itu. Rek sodako ke masjid ke anu takjil dulu ka saum. Merek forma, tadi saya kurang belah, cuma di sebelah. Ya bahasa ungkapan, walaupun sakit, sodako. Nah sodako teh mutlak senadi dia teh, ya bisa sodako dengan yang wajibnya atau yang sunat. Sodako wajib mah zakat, sok waya zakat keluarkeun. Kalau tidak ada, ya kita sedekah sunatna kalau. Jadi gairah kamayun baik ibu nontos biasa bersedekah mengumpulkan celengnya sok terus gitu. Malah lamun suami apa tamahan urang ieu bapak juga duit jelas share kopi aya 2 juta. Cuma contoh we malu contoh. Nya hasil balanya misalnya kaca aya 500.000 kasupkeun. Malu saya contoh. Nya tere sinuhuna Bu. Siap Bu. Sok semampuan urang we sakemampuan. Teu aya di pasien celengna siapkeun urang mesernya lira tulisan didinya geus pinu sok bade ka mana ge Bu bade ka wakafkeun bade ka PZU nu siap membantu menyalurkan makasih nya eta ada di benteng dina seueur dan inilah kata Nabi solusi waktu khutbah lebaran sedekah paling banyak kalian bersedekah. Jadi inilah penyebab penutup ya agar ibu tidak termasuk kepada yang paling banyak masuk neraka naudzubillah, tapi mending lega ka surga walaupun jumlahna sedikit. Tapi sedikit itu bukan sedikit. Ieu mah di awal amri pada awal permulaan urusan seperti itu. Engke namakan anu lebat ka neraka kalau luar Bu dapat syafaat Nabi akan keluar dari neraka orang yang dalam hatinya ada sebesar biji sawi dari iman keluar. Kema banyak. Ima awal. Terus yang kedua akan ada tambahan dari bidadari surga. Pan bidadari surga teh perempuan. Per lalaki teh cenah dina hadis-hadis ada surga hadis anu 70. Anu 60. Walaupun penelitian hadisnya itu dasar dengan besar. Ngan dina keterangan ayat surah Fusilat walaku matas tadi aku.
Jadi bagi kalian akan mendapatkan berdasarkan apa yang diinginkan. Hayang sabaraha kok bisa. Jadi kama ditambah jeung bidadari surga, di dalam surga paling banyak perempuan justru. Karena tambah dengan bidadari surga. Per orang laki-laki diberi 2 istri dunia, ditambah bidadari surga. Berarti jumlahnya paling banyak kalau begitu. Nah, itu iya paling sedikit, iya mah nisa'u dunia, istri dunia anu lebat surga. Pada awalnya emang sedikit loloban maka dari nanti insya Allah setelah dapat syafaat istri anu sok cerewet nyarekan suami kan aya dasar iman keluar tina neraka. Istri anu cerewet sok nyarekan batur keluar kan aya iman ngan kudu ka ditu lah nyimpang heula. Pan urang alim nyimpangnya punya mayong teh langsung tages kaluar masna nyeurang di dalam surga. Jadi kapan ini terjadi? Fi awalil amri, pada awal urusannya seperti itu. Ngomong kemana ditambah dikit dari surga, wah bisa tambahan suur di dalam surga. Nah, iwal iman mudah-mudahan solusi para pendidikan non rutin pada ibu-ibu lalu bapak itu bukan berarti tidak ada yang masuk neraka. Para bapak disebutkan perempuan paling banyak, berarti lelaki di ayat jumlah perempuan lebih dominan pada sama. Tadi nanti di nomor lebaran perpaling saudara. Mudah-mudahan saudara-saudara yang biasa kita keluarkan terus kita lakukan. Yang belum punya inisiatif, caranya bagus, simpan ceng-celengnya di mana Bu? Di dapur, sesa balanja masuk ke insya Allah. Ya, sakedi sebutan sasen, 2 sen, tikot, sakal, minum biasa sedekah. Siap Bu? Ngomong ke mana bulan Ramadannya? Siap tuh. Mudah-mudahan Allah masih akan Yusuf Taura tempat di Ramadan tahun ayeuna tempat nanti awal Aprilnya. Tapi insya Allah bulan Maret ya tepat deui sebelum Ramadan di ahad ka opatnya kayaknya sekali dinya. Mudah-mudahan Bapak sehat sadayana. Kalian tetap jaga ya kesehatan bagi terus usum macaroba ge. Siranu plung eta mah bade kopi bade nolak tapi nanti gininya nu jelas mah mugia urang biasa jaga diri utamina jaga kesehatan batin ulah geus karetro nya iman urang dalam ujian bicara bahwa ini bicara banyak kepada Allah insyaallah kasih janji bakal kuatan iman kuat iman bakal namakan kuat imun insyaallah bakal aman doa amin insyaallah Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina